Yo, what's up guys? Kali ini Siluman Domba berkesempatan untuk bermain di wilayah Cibulu, Kota Garut guys. Pusat sejarahnya Domba Garut guys. Kali ini Siluman Domba mau menggerebek kandang-kandang yang berada di wilayah Cibulu ini guys. Jadi nanti kita mau gerebek kandang ke sana. Pokoknya yang ada di sini kita gerebek guys kandang-kandangnya, oke? Dan pastinya bakalan ada domba-domba yang mewah-mewah guys. Domba jantan, domba betina yang cantik-cantik dan gelis-gelis pokoknya mah. Langsung saja kita masuk ke gerebek kandangnya di wilayah Cibulu, Kota Garut guys. Yuk langsung saja ke video gerebeknya. Upgrade ke. Oke guys, ayona Siluman Domba bade ngagerebek kandang di wilayah Cibulu, Kota Garut. Anu kahiji nyaeta kandangna aayana guys. Urang tinggal weh aya domba anu mewah-mewah pokona mah. Hayu urang langsung gerebek kandangna guys. Update kan guys. Oke guys, kita melewati dulu jembatan guys. Jembatan cinta itu guys. Cok reng ngajeng. Wah, ini guys mantap guys. Yo guys. Kita upgradekeun. Wah, mantap nih. Mantap. Sampurasun. Ah, sampes. Alah, tepangkeun sareng asa ieu teh. Bapayana. Sareng bapayana guys. Nah, ieu domba-domana. Aya sabaraha domba? Sabaraha domba? Oh, ieu mah 13. 13. Tah ieu domba-domba nu sok ditangkaskeun guys. Itu nu paling itu namina saha? Oh iya, si Gamar ieu mah. Namina si Gamar. Si Gamar. Paminu ieu tah? Si Under ieu mah. Si Under. Oh, jadi guys mun di pamidangan teh Under we teh sapamidangan teh ke domba ieu mah guys. Pokona mah di Cibulu mewah-mewah domana. Upaminu bodas nya ieu. Oh, sama si Kilat. Bodas ieu si Kilat ya. Mantap guys tanukna tuh ah. Mewah. Kelas A itu kelas. Oh iya mah kelas C A. Kelas C. Kelas A, iya kelas A guys. Ageung kieu guys. Tahu peminu ieu A? Itu namanya Klek A. Klek aya namina saha? Oh atuh si Bintang. Namina si Bintang teh guys. Klek 2 geus acan. Lembe Klek 2 nya. Pali dia ieu deui teh. Aya Klek 2. Iya pali dia. Wah, ieu kosong nya. Wah, iya aya jajalon. Usia sabaraha sasi aya? Itu namanya 3. 3 sasi upaminu ieu. Eta tilu sasi setengah. Tilu sasi setengah nya. Tah saya namian teh can ya. Oh eta acan da acan di ieu teh mah nembe ieu we. Siap pokona mah guys, komen di bawah nama-nama domba anu mewah, anu keren bukan mah komen di bawahnya. Upami bibitna ya tah di dia. Ali dia sapali bibit teh. Oh. Tah ieu bibitna guys. Wah, mantap guys. Baru lahiran guys nembe ngalahirkeun ya. Namanya samingon aja teh. Namanya samingonnya anakna naon aya? Anak jalu atau nepi bikang dua nana mohon upam ini nuju iya nya nuju lah iya nuju hamil ya kantun sa bulan di cina mah nya biasa iya nya lahiran aku si a iya mah samingonan deui samingonan deui teh guys soalnya antos ageung kieu iya mah nya lamun itu mah tuh jadi bibit tungkul itu bibit tungkul guys tahu upami parabna di dia perawat sareng perawatanna kumaha wae teh a Ai marap mah biasa wae dina magrib gitu magrib sarang wengi ya magrib sarang wengi pengennya di pasian ku jukut pinten sarang nang ya jukut sarang cangkang wae cangkang ya, paling huut huutnya kali-kali ku kampas osok ah hampas tara abdi mah oh tara nya pas mah sangat wae cangkang kacang mantap ya guys anak mah kondang tuh aya tilu warna kondang jadeun sarang bodas ini kenapa ini mah bibit ah apalagi cuma bibitnya ya. Soalnya kalian di luar lah bikin yang nah iya mah bibit guys bibit wah mantap ya bibitnya ge iya sok dari calon ah bibit-bibit tuh kiri ayo kapas lah di calon so guys pokoknya mah nu butuh bibit dongkapnya kadir kawas wilayah Cibulu seher bibit-bibit mah sarang jajalon petetan seher mewah-mewah pokoknya mah guys gak rilis ya rilis ya perawatan mungkin atas aja tah eta laras A mantap ya lu ya terus sering diabar kan A kita namanya dua kali A dua kali air di lemur mas sering yang cuman di hidangan namanya dua kali alhamdulillah jalan sama terus mantap guys
upami perawatanna kumaha ciga hoyong si yana teh gondrong gitu tah. Ku ieu we ku nyebakan ku si haneut. Biasa ku si haneut muhun. Tah kitu geus. Saya gitu ku si haneut daripada ku si tulis mah. Janten upami ku si haneut mah cepet tumbuh pangeunnya ieu teh. Ya sampo. Nah, mantap guys. Salian di kanang ieu ge aya naon deui ah di pai. Ieu kanang doma aya naon ah. Ayo ini mah iya pemancingan. Ya pemancingan guys, ya lele. Galak sama lele. Galak sama. Mantap. Mulang-mulang kali ya. Nah guys, sakit tuh ya pengintan ah ayah dari anu bade di yakin ya mangga mangga ya di kandang di dia tau anu bade di pilkin dari anu tak caranya shoot ya ya iya gula sama lele kan dia bisa wa ya kan dia. Nah guys pengintan gerabak kandang nanu ayana sakit wae panginten ayana urang lanjut kandang anu sanes nu aya di wilayah Cibuluh Kota Garut. Sakitu wae guys di kandang ayana urang lajengkeun kanu kandang nu salajengna. Hatur nuhun panjenengannya. Ya. Salam update ke. Oke guys, ayeuna urang lajengkeun ke kandang anu kadua guys di wilayah Cibuluh guys. Aya domba Garut, pokoknya mah guys mewah-mewah. Urang ke kandangna Aa Sarip guys. Kandang nu kadua. Abretkeun hayu urang tinggal aya domba anu mewah. Mantap. Eh, dijeduk euy. Wah, mantap guys. Nah guys, mantap. Ya, oh iya ayah padepokana guys. Nah guys, ayah padepokana. Oke, ayo orang lajeng. Sampurasun bu. Sampes. Dupi namina sarang ibu sa. Ibu Nia. Ibu Nia, nih guys mantap nih. Peternak domba Garut di wilayah Cibuluh. Ya domba-domba nanya bu. Mohon tay. Karena resep ya guys domba-domba nanya nih. Upaminu ya namina teh saya bu. Bima. Amina Bima guys, tah domanu iya ya. Oh, yang ini Alphard. Domanu iya namina Alphard guys, kelas A itu bu, ya. Abunya. Kelas A guys, upaminu iya. Ini insinyur. Amina insinyur guys, insinyur domba mantap. Wah ya, nuntanukna lope guys. Namina sahabu. Bayar. Namina si bayar guys, tanukna mantep ya. Tahu peminu ieu na bu saha bu? Petetan ya. Masih petet. Tacan enamian ya? Tacan. Ya. Guys, nu tacan enamian tulis di kolom komentar pokona mah naon nami kanggo domba anu sae guys, kanggo domba anu ieu ya. Tahu peminu geulis saha bu? Si geulis. Si geulis pokona guys ya. Biasa bu, marabna di dia sok sabaraha kali ka sadinten bu? Satu dua kali. Nyanyi sarang sonten ta guys. Janten parabna teh aya ku cangkang kacang, cukut. Naon deui ta Bu salian? Kadang-kadang aya uut, dikasih uut lohor. Hampas Bu, sok hampas. Hampas mah. Mantap. Ta guys, ieu domba-dombana marewah pokona mah. Aya domba anu sok dicalan oge teh Bu di dia. Seueur oge nya. Aya wae. Tah guys, pokona mah buat kalian yang mau pesen domba atau mau beli domba langsung aja datang ke wilayah Cibuluh guys, Kota Garut pokona mah. Di sini jadi pusatnya domba Garut guys. Jadi sejarahnya domba Garut itu di sini. Pokona mah abretkeun. Nah Bu, jadi salian domba nu aya di dieu aya deui teh Bu kandang nu sanesna? Aya. Oh, dipilih ditu guys. Jadi ayeuna urang grebeg kanangna nu pilih ditu. Jadi pilih ditu mah pangeutan bibit-bibit tungkulnya, Bu. Bibit aya nu agung teh aya. Oke, pokona mah hayu urang abretkeun guys. Ka kandang anu sanesna dipilih ditu, oke? Hayu abretkeun. Hayu, langsung-langsung kayak itu kayak itu. Ah, eta mah aja euy. Jaden euy. Nah, gitu Den. Awas Den. Haji nakal kan ya Bu Haji. Bali jadi ya Bali ada kena kaya cuma mau kan itu. Malah lu juga lu sih Haji. Ha
Nah guys, lagi lelah butuh lagu Ade Astrid tuh, ya. Oh. Ateng nganggu musik teh ya. Nah guys, jadi sekarang kita mau gerebek kandang Aa Sarip yang di sebelah sininya, guys. Jadi khusus bibit-bibit. Jadi kalau yang tadi di sana khusus domba pejantan, guys, domba tangkas. Nah guys, di sini juga ada kandang domba nih, guys. Jadi banyak, guys. Nah ini guys, kandang yang selanjutnya, guys. Wah mantap, guys. Ternyata di sini juga banyak domba yang buat tangkas, guys. Lihat, kararasep, ah. Nah, peminu ya, salah namanya tuh. Ini si Kasep. Ini si Kasep, guys, namanya, guys. Si Kasep. Peminu ya, bu, salah bu. Ini si Nenggut. Ya. Si Nenggut, guys, mantap, Kasep. Sun dulu. Mantap. Nah, upamilu ibu, sahabu. Ini belum ada sih. Nah, guys, belum ada namanya, guys. Pokoknya mah kasih nama, oke? Ah, nah, upamilu ibu, sahabu. Mantap, tanukna ya. Linggo, guys, si Linggo. Upamilu ibu. Ini masih belum. Nah, ini dua belum ada, guys. Belum ada nih dua. Di sebelah sini bibit-bibit berarti di bawah. Nah, di sini juga masih ada, guys. Ah. Wih, mantap, guys, tuh. Kita jalan-jalan aja di kandang sini, guys. Ya dapat tetan. Ah. Tubruk wae, guys. Nah, jadi ini di bawahnya masih banyak, guys, domba-dombanya. Nah, yang di bawah ini bibit, guys. Aduh. Hati-hati, Bu. Jadi kalau domba bibit itu, guys, suka berisik, guys. Beda sama domba jantan, guys. Tuh, Bu. Ini pakan-pakannya, guys. Jadi di sini tuh khusus bibit-bibit ya, Bu. Pokoknya buat kalian yang mau pesan bibit di sini banyak, guys. Mantap. Gak rilis, guys, bibitnya, guys. Nah, ini bibit-bibit masih kecil, guys. Ke sebelah sana juga banyak. Pokoknya yang mau pesan bibit langsung aja ke sini ya, Bu. Banyak bibit-bibit ya, Bu. Banyak suka dijual-jual. Pokoknya buat kalian yang mau beli domba Garut bibit langsung aja ke sini, oke? Pokoknya mah abretkeun. Jadi udah, Bu, segini kandangnya, Bu. Oke, mantap. Terima kasih Ibu, siapa tadi, Bu? Ibu Nia atas waktunya. Semoga dombanya semakin sehat dan banyak. Amin. Segitu aja, Bu, untuk gerebek kandang Aa Sarip ya, Bu, tadi, Bu. Aa Sarip. Sekarang kita lanjut ke kandang yang lainnya, guys, yang ada di wilayah Cibuluh Kota Garut. Pokoknya mah abretkeun, guys. Terima kasih, Bu, atas waktunya. Oke. Oke, guys. Ayeuna urang ka kandang anu salajengna, guys, ka kandang pababan, guys. Urang tinggal saurna aya bibit-bibit, guys. Pokona mah urang abretkeun grebeg. Ayo. Wah, mantap, guys. Aya bibit-bibit, ya, bibit-bibit unggul. Wah, mantap.
Sampurasun, Pak. Assalamualaikum. Salam. Ma, sehat, Ma. Aduh. Nah, guys. Pak Babanan, menuju marap, guys. Ayo, orang. Tinggal ke dia. Aduh, sampurasun, Pak. Sampes. Nah, guys. Sarang Pak Baban, ya. Jantan ngurusnya doma naonai, Pak, didit, ya, Pak. Nah, doma adu, weh. Doma adu, nah, hiji, guys. Iya, mah, hiji oge, tapi... mewah guys, pokoknya mah lawan-lawan guys, kayak aya anu teu kiateun ku domanu ieu mah guys, tanamina si saha itu si Mega nya, Pak. Si Mega tos sabaraha kali diaben Pak ieu, Pak? Rada sering ieu mah. Rada sering guys, pokoknya mah sok nyana koe hadiah itu guys, doma si Mega mah. Tos aya juara di mana ieu, Pak? Doma si Mega ieu, Pak? Di Ranca Bango. Ranca Bango acara semi kontes. Semi kontes. Sabaraha tah? Kahiji. Kahiji guys, terus di mana deui, Pak? Di Andir semi kontes oge sami ka sabra kadua guys kadua taya aya ieu na guys aya sertifikatna taya ka ditu mah panginten domba-domba bibitnya Pak biasa di parapna sok sabra kali di Pak di dieu Pak dua kali sore panginten sarang pagi sarang sore guys. Iya pakan-pakana guys, ada daun wortel, daun hui. Tadi we fokus deh. Nah, salian ku iya Pak, aya ku naon di paraunna Pak? Paling kali-kali mah sampe. Nah, ku sampe guys. Ku hampas, ku lumur tempe henteu Pak. Itu cangkang kacang we. Nah, cangkang kacang guys. Pokona mah ieu kanggo anu bade pesen domba Garut pokona mah ka dieu we tah seueur bibit-bibit unggul di wilayah Cibuluh pokona namanya Pak. Aya si Megana ya. Ieu berarti anak-anak si Meganya Pak. Ka ditayana we. Sadayana guys. Mantap kondang soalna kondang mah langki guys. Di pamidangan sok karayeun sami sareng domba nu ieu mah guys. Jadi langki warnana teh. Mantap pokona mah. Deas domba na ieu mah guys. Lawan guys sok terakiatin kemarin kita bisa di PLP ah apa nama mantapnya Pak ayah lagi nama kelas unggul baru atur unggul guys nama dia Pak ayah Pak nah guys ya ayah anak-anak na si Mega guys yuk umur sabar sasi Pak? Sasi setengah. Tuh umur sasi setengah guys. Mantap ya kondang. Jika bapak anak. Nah, terus iya umur sabar sasi Pak? 8. 8 sasi guys terus ageng kieu tinggal di aduh. Bakal mewah ya ieu mah. Ayo guys saminya anak-anak mah. Sami. Nah, mantap guys pokoknya mah. Abretkeun kanggo barudak anu bade parasan doma ka dieu we guys. Ye blusukan di wilayah Cibuluh. Tah ye guys, anakna dua ye. Jalu hungkul Pak ye Pak. Mantap guys. Dia bibitnya. Ye bibit. Bibit dua ye. Eta bikang. Nah itu bikang guys. Tah ye nuju ieu mah nya. Nuju hamil guys, sabroleun pokona mah. Karena sabulan dia ya Pak. Seminggunan deui itu guys. Tereh. Ya, lahiran guys, sugan anakna calu hungkul pokona mah guys. Nah guys, kitu we panginten. Gerebek kandang domba Pak Baban. Pokona mah sukses terus Pak nya. Cing maju. Pokona mah guys, ternak domba Garut, pokona mah salam satu hobi. Abretkeun ayeuna urang gerebek kandang anu sanesna, oke? Okay? Abretkeun. Oke okay, guys, ayeuna urang gerebek kandang anu salajengna nyaeta kandang Palit. Hayo urang langsung gerebek we guys. Saurna aya domba anu mewah bada guys, sami sarang domba si Memet. Wah, assalamualaikum sampurasun, Pak. Sampes. Mantap. Nah guys, sarang Palit nuju marap, itu marap sore Pak. Sore. Nah guys, marap sore. Ah, tinggal guys. Gede ya doma na ya guys. Namina saya Pak. Iya, namina doma si Kajol. Namina si Kajol ya. Upamin uya kan siapa?
Pak? Si Melki. Peminum ieu siapa? Si Panter. Iya. Si Jetlin, guys. Kondang pokoknya mah guys, mantap ya. Coba tangka sungkul. Upami ieu bibit tungkul Pak karima nya. Bibit sadayang deka itu ya mah. Tah imah ka ditu mah bibit guys, sadayana guys. Seueur bibit-bibit unggul tinggal tuh. Pokoknya mah nomba dipesen ka dieu guys, pokoknya mah seueur di pusat Tuma Garut di Cibuluh. Tinggal tuh. Tet aya, Tet. Jajalon seueur. Nah, nuju marap sore ya guys. Biasa di parapna ya. Dua kali berarti dua Pak. Dua kali. Sore. Anjing-anjing sarang sore guys di parapna teh dua kali guys. Mantap ya. Salian di parap Jukut Pak. Di parap Nono ge pada di. Wah, Jukut teh ya mah. Jukut tungkul ya. Tapi guys mantap. Di mana ararageung guys lalintu. Di pasian hampas teh kersaeun. Tuh guys, jadi di pasian hampas mah di ditu teh kersaeun guys. Biasa. Acan biasa janten di pasian Jukut teh ieu tuh. Seueur aya sabaraha puluh Pak ieu Pak? 27 tuh guys sareng anak-anakna. Mantap ya. Teh ya Bima penasaran kana domah nu ieu Pak. Ageung kieu aya sabaraha ieu bobotna ieu nu ieu. Kita nuju sae mah ka nuju pit mah teh sakintal. Sakintal langkung cenah mah nya. Nuju pit mah ieu kan. Karena nuju teh pit paling 85 lah. 85 guys. Mantap soalnya ageung pisan tinggal kelas A. Iya mah tiasa nandingan si Memet guys upami nuju ageung mah nuju speed mah nuju. Sugana pit ya lah. Sugana tuh kapayun mah cing pit guys. Engke mah urang canak ka kontes-kontes ternak bobot nya. Bakal tiasa ieu mah nandingan si Memet guys. Domba nu kamari juara teh geuning teh. Namina si Kajol, mantap. Sakit wae pangenten guys. Grebeg kandang Pak Alit, pokoknya mah nuba deh pesen Domba Garut, dong kape kak wilayah Cibuluh, kota Garutnya, mantap. Sakit tuh Pak, balik lajeng ke kanan sama sanesna, pokoknya mah sukses terus, Domba Nacing, sehat. Hatur nuhun Pak. Sami. Upgrade ke.